Tan pet, tan pet. Tan pet. Kita udah gua ini. Tah. Eh, tah, tah. Tah, tah, tah. Asukan kresek. Alhamdulillah untung nanti asup karena kresek lur. Aduh, anjir. Kresek gula. Kresek kegelek. Aduh, tuh lur. Badak lur. Anjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Bang Uzil. Seperti biasa ngeblur malamnya. Algojo nama biasa Mang Epet. Epet Racing Team Jeger Kali Manggis. Tong hilap di subscribe, like, komen, oke. Okay. Mohon dukungannya untuk para-para suhu, para-para algojo senior untuk channel Bang Uzil. Mohon dukungannya. Oke. Okay. Mudah-mudahan mah dapatnya kenging seperti biasa sugan aya sugan menang. Oke. Okay. Mudah-mudahan mah panen lah. Oke, okay, cekidot lah langsung ke TKP berangkat. Masih tetap pakai baju merah. Tayo liang peta. Ayo kok itu liang na eh blutna nolo ta. Tak koneng ta tuh ngelok ah ya nolol lo ih yang didinya ba tabe kulon ih dia kan tuh ta ngobria tuh mantap bro surudut surudut jebret lah. Salam satu hobi, salam ngeblor. Tunak lah keresek nah gerak gerak. Tuh kadinya ini tat naik. Tong di kenaran, oi linu, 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 linu. Ayah merah. Wah, kena batu, kena pondasi anjing ngerongkolna. Ya, biji oge. Euy. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, tah lur cenah tuh, cek Mang Epet oge tah. Daripada eueuh mah. Lumayan daripada eueuh mah. Penting strike babona geus beak euy ku para-para gojo senior. Tinggal butitina euy alah baiklah nu penting menang we ayeuna mah. Oke, salam satu hobi. Halo, ngeplos euy. Ting kudu bae didudut euy. Ima waktu di Gewang ya. Di Gewang cenah jalan terakhir. Ngalamot leutik teuing usup na meureun. Sesarina ngalamot kieu mah gede euy belutna. Sesarina mah. Ami anjing lain ngegewang sok. Ah sieun euy. Sesarina mah. Di Gewang ku aing beunang. Pusingeun jeger euy. Di Gewang langsung euy. Nyangut dudut cenah. Iya tuh langsung pet? Iya. Langsung ya? Jam. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah tapi nyungun. Nyungun. Ah ini kode hell ini nau dikenyurkan wah. Uy. Langsung Gewang pet ah si lesot. Oh berarti lu ke jalan? Cekal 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 mau bener. Cekal mau bener. Kalem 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 kalem. Wih, ngebudah euy. Kalem pet. Lumayan lur, gurih. Mantap, mantap. Paingan, cek dek kieu belutna nya paingan we ngalamot. Di Gewang huluna tah. Bang Epet pusing euy.
Rungsing cina digewang belut nata, belut nata. Ageng cuk. Lumayan ya ABG bonsor ya yo. Mantap lah. Salam ngeblor, salam satu hobi. Oke. Okay. Neng Andi. Ya di liang euy kegere ya kumaha keluar ya. Tuh. Tuh keluar deui. Dikin keluar teh. Kedah nolol belutna ieu cenah. Teu deukeun teu deukeun keluar. Sok asup keun. Sok kenceng. Ush, mantap. Ieu mah lain ditarik kitu euy. Tuh anjing keluar heula goblok. Anjing. Lempet tong emosi digewang we gewang terserah kumaha epet langsung lho. Gewang anjing mah kumaha epet tuh sok menyesal tuh langsung digewang mah cekal pet cekal pet balik kenoran balik kenoran ayo perlawanan nama mantul eh mantap cakep lor Ayer. Ayer. Barang-barang ABG bonsor ieu mah euy asli. Mantul, mantul. ABG bonsor. Mayan lah. Mantap euy itu. ABG bonsor euy. Plastiknya buka. Mantap lah. Salam satu hobi. Oke. Kayaknya hewan nyaplokna si epet aduh liangna masih biasa dina pondasi ih mantap aduh tidak ada perlawanan ieu mah euy pasrah ieu mah euy lumayan lah kararoneng bulut nama dulur tinggal lihat kerasak nadek bu kadek mantap lah salam santuy salam satu hobi neang andi pinggir jalan lur lokasi mah di Pamegatan tuh tempat nongkrong neang andi di dia nata sugana ya an oh tak ayat tak tak ayat tak ayat oi ya euy. Aya barak teh euy. Di luar luar lubang. Luar lubang euy. Tahuluna teh. Leuh. Leuh. Tahuluna teh. Leuh. Pet badag euy. Pet mending kadek pet. Mending kadek pet. Mana? Tah. Tah. Mending kadek pet. Wah bener di luar ya masalahnya badak tuh gak belengap aduh ini tewak usupan lah cik coba usupan di luar ya mah luar liang ya mah luh luh bet tah sok nih petan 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 pet itu udah gua ini tah itu tah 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 asupkan kresek alhamdulillah untung nanti asup karena kresek lur aduh anjir kresek gula aku kegele aduh tuh lur badak lur anjir untung nanti asup karena kresek kelapet serap serapet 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 dah badak euy. Mun urak di mana anya? Oke lah di tangan, ke di tangan. Oke, salam ngeblor, salam satu hobi. Berkat dina keresek ieu asup belutna kana keresek ieu. Oke. Lur aya deui belut badag euy, lur. Tapet pet gede pet, tapet. Tah. Aya deui belut badag lur, asli lur. Di luar lubang ieu lur. Di saluran cai. Ulah pati dicorongan pet, ulah pati dicorongan pet. Pacir ieu pet. Tu neuan leupan anjing, neuan leupan.
Wah, daikun. Asli lur ieu mah euy. Panen euy. Panen ieu mah lur. Mana pet? Alhamdulillahirabbil alamin. Meunang babon deui. Aduh, tamahna euy tah tingali. Babonna tingali. Sarap. Dah, badag euy mantap. Wow, gurih anjing. Mantul anjir. Mantap. Salam santuy, salam satu hobi. Mang Epet strike deui euy. Ngan posisina rumpil gitu. Duh, tuh kubangunan. Kubangunan. Di mana Epet? Nah. Oh, eta liangna. Aduh lur, capek dia ngakalan menang babon. Aduh. Ini di mana ya? Aduh. Sok, ada yang kena. Tuh. Ya. Siap. Sok. Ya. Hah? Ya. Hajar penyudkeun. Nyud. Ya perlawanan, Ceng. Alon ah, pondasi pampang nama euy. Pondasi pembangunan bisa pegat, aduh, ngeriwang. Ulah dikenoran, jangan kasih kendor lur. Ayo. Ulah dikenoran pet, hariwang. Ulah dikenoran pet, aduh. Nah, dudut tangkah anak pet, dudut tangkah anak. Ngelap ieu juga nanti dina pondasi lur. Anjing. Gagal euy. Dicek lagi seru kedua kalina ye. Cekidot. Coba seru mang Epet lagi. Akhirnya nyamut deui euy. Nyedukeun wae. Terserah kumaha Epet, kumaha Algojo, ieu nyedukeun heuh. Henteu mangga teu sawios. Tapi teu metot deui kat. Wah, aduh. Ayo kat. Diturgen. Kadek ah mulanya. Alhamdulillah babon dewa. Aduh, gurih. Jadi ngeblur sekarang mah euy, babon terus menangna. Tuh. Kumaha? Tuna. Tangkapan anak ningali alah gurih cuy mantul. Salam ngeblor, salam satu hobi, panen babon. Kenging liang Epet rada gurih yuk cenah yuk sudah nunyorang. Wih langsung pet. Langsung euy dulur. Langsung nyantap cenah euy. Terserah nyud. Alah, kitu dicokok geuningan euy. Mana pet? Alah, alhamdulillahirabbil alamin. Lumayan. Mantap lah. Salam santuy, salam satu hobi. Oke, lur. Terus capek ayeuna malah kaprak-kaprak kanana. Bagian mulang bebeunangan geus aya. Isuk bagian babon nu wungkul, isuk bagian gawe sare,
bagian peureum ningali pet babona pet ningali tuh lur menang sakadut babona ge ah mantap ya pokona malah nya salam santuy salam satu hobi ieu jegerna mata. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.